Mak, Enodang. mani kadenge teh mani trang-treng tong wae. Nyatu apa? Mak suka naik piknik. Rek piknik. Merek mama. Udang wangi lo. Ka mana? Pokoknya mang kewe isukan. Tau kan disebutkan ka mana. Aing mah. Data apal atuh. Masuk asurkan sana itu apal mah. Heeh. Wah, udah. Ari teh nya naon? Ieu teh nyeleupet. Nyeleupet? Teh, heeh. Engke gorengan mah meuli we lah. Mama cara rape lah si sawaek nyeun cara rape. Heeh. Nah, engke wae udang. Tah, engke bantuan mungkus nanya. Mangkan mungkus. Mungkusan ieu leupet. Naik kuduan. Nya heueuh meh tereh digodongkeun atuh. Tah ieu saengna tah. Sok asurkeun geura meh tereh saheng. Mana songsongna ieu? Song-song tah, song-song tah. Sok, Tah. Non teh. Oke, naon wae di ditu teh? Mak mah hayang piknik nempo lapangan gede juga kumaha. Kewe tempokeun jogging lah sakali-kali mak teh. Jogging meureun. Oh jogging. Oh. Jogging. Kewe ku ujang isukan atuh tingalikeun. Wah, si Abah ngilu moal isukan. Teh nya Moal si Abah mah daya halangan. si Abah mah kaladaekeun kan kitu mah. Kitu mah nya. Keun bae atuh mawe jeung ujangan engke tah ieu tas sakedeung di bantuan mungkusan mah nya. Sok cenah asak-asak we layeuna. Oh, caina sina sehang heuleun sehang udang cuk mah sehang kudu sahengnya. Gancang teuing mah nyariosna jang. Tah, engke ieu geus dalit. Karek bungkusan ke ujang ulah ka mana-mana bantuan. Nah, gitu. Duh, ieu aya acara gede atuh ieu mah. Acara gede deui atuh jang. Ieu cenah kurang teu. Kurang anu wari teh ngalah, ujang lain mah ngalah. Heuh cing atuh ngawang ngalah heula. Ngalah heula jeung sakedeung. Heeh. Mak, Jang, mau Iya. naon eta? mau oleh-oleh tuh. Oleh-oleh naon eta, Jang? Oleh-oleh teh Garut, dodol. Aduh, keur saya, Jang. Jeung emak atuh jeung si bapak, si Abah. Aduh, Iya, sinarion ujang inget ka emak. Heeh. Apaan ngarah cinta emak selengket dodol. Oh, jeung si Abah. Heeh. Aduh, ngadukung pisan ya budak emak lah. Jug, ieu Teu kan kan ke si Abah teh dia. Heeh. Jadi teh kuduaan jeung si Abah kitu. Heeh, Jug. Aduh, sinarion eta mendukung ka emak. Aduh. Oh, emak ka si Abah heula nya. Apaan romantis? Ya iyalah. Turutan yo si emak romantis jeung si Abah. Aduh, Abah kenaon, Bah? Aduh, gaya keur ngopi we si Abah euy. Bah, Naon? Bah. Sing boga kikiran tah topi teh kadekeun punten nya banyak. Ieu culangung kana mas ka Abah tah. Pantes kitu. Kalau sudah ngorak wae naon teh kalakuan teh. Marek nanya naon? Ieu si Ujang tuh mawa oleh-oleh dodol tah. Tah, tingali dodolna tah. Sinarieun si Ujang inget ka emak tah. Teuing kunaon? Geus tong emong sok kadeukeun tah tunda. Mah geuning harejo ieu mah loba nu. Deui we. Warna-warni Sok mah. simpen kade sok geura raosan ya. Dipangusekeun ku emak biar romantis ya. Cinta Abah ka emak selengket dodol. Aduh ya. Tah cepeng kieu ngarahan teu lengket kana panangan. Lengket. Ya oh, sok buru. Aya nyanyian eueuh ieu dodol. Kek. Aya mah Sok atuh. lagu naonnya ku abah ngetan. Oh kieu mah laguna teh tah, mah kieu mah tah. Cinta kareta gitu mah. Apal mah? Mbak eta mah meni jiga jangjang itu tuh nyanyi teh jiga jangjang siraru. Kikieuan mah tah mah nya. Juga hap-hap atuh nyanyi teh kitu geuningan. Aduh, ieu mun ami kieu dodol mah euy. Bah, kita dodol teh cenah kieu cek si Ujang teh. Ujang sinarieun inget ka emak mawa dodol kan cenah cinta Abah cenah selengket dodol ka emak teh cenah.